Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dengan usaha Orang masih kena tiasa pada bangdang unduhi Tiasa seserangan di Soekarno-Sepuluh di Jomantara Ngelanggungan tiana sisma kok Alhamdulillah dina dintan ayina orang naras ke dehan Jadongengan nuka tunda dina dintan kamari Jejerna uh, si jabang kalang karya aukok uh, Dina dintan ayina bagian nuka 35

Mitra kaum Dangu Sadayana, Raden Jaya Prana, Raja Tinagara Nagara Loh Geni, Nyamut karena kada tangan anak, Si Jabang Kalang, Anu Barang Jeng Nyimas Ranti Baria, Oge uh, Kipatih Amoksa. ya tadi pilu jeng sumping karena negara lo keni <silence> aduh itu negara roken keni ngarana teh sumuhun raden kaula nepang ke raja di negara keni. nih kaula jaya prana <silence> Hmm. Oh, nepangken Kalang sum paras nah bisa guys a apa gitu margi naal paras kacap turkat cantung di Yunagara Hai kacatat nah bisa gitunya kita margiselira hijihijijalmi an ngagaduhan Aji anu ka pisan hebat na di alamsa anu ngagaduhan sifat anu benten serng manak manak lain hiji Satria anu gagah perbawa di alam manusia Hai Raden naon Raden sumping ka gunung gempu nah naonu sejarah sebenarnya datang ki eh jadi dia ki Patih amsa Patih amoksa sebenarnya a apa dan tujuan wing datang ka gunung Dempu punya tujuan Uing kaguruungih jelas pi nyokot kembangwisa tapi lain jangan naonbaran monyet pernah <tulah> supata Raden memang hebatnya dis punyanyalira diubahran ogeekkunya lra anu bener-bener hiji Satria anu hebat tanggung jawab karena ucapanana Raden Raden tekedah angkat ke Gunung temuhyouk monyet kurangjantan kedeweku

Radentos dugi kayupi tempatan anggape Radentos dugi Ka, Raden ka Pucak gunung Dempu sababsannya na gunung Dempu teh memang tuh ayaongko aya na tapi tuh aya gunung Kanana jadi Gunung Dempu teh men merupakan hiji desa pananyaan balaria Hai nanya itu nanya yuk didinya ayaah hiji kepala suku Hai anu memang gagah sakit tapi kang Raden tekudu tekedah dugi ka Gunung Dempu sabab didiuk memang pusat Hai gap Radentos ngenengingken kembang Jayawisesa Radentos dugi Kangara loh keni anu hartos na sagala supata anu Tiden canak kayu teh paras lebur Hai Sumohun Raden punya aunaak eto kijambayaos ngacangelek jadi manusia an bangga tinggalin barang harita Radenlang Atana si na Kalang kamunyet an tadi channeluna monye jadi raja, anu memang asal na, make pakaian raja barang direreteta maunyet imutem Hai <laughs> ampun Gusti Raden Jakala Hai naon anu diucapkan kugus di Prabu Raden Jaya prana Kaula memang anarobah wujud wujud kaula

paraftah waktuna di Yunagara tapi lamun supados lamun Raden tan Wa Raden langkung manjur batan anus Ohlah syukur jadi u capek ini gunung dampuayo merenang siapa gunung dempu teh mangrupaken siloka Hai pari basa ek nga jojub ka gunung dempu rekka jojub kadu gunung dempu pajarken cena aya racun pajarkan ayat nu nga jaga pajarkan ayanu itu anup manehna reknya kadukun era kuta tangga nyebutkan ka gunung Dempu are tatpa anusok pada halmameranehanana sorangannyaho aya je na gunung Dempu dan anu jelas kepangeruhan kuomongan-omongan jalma kasup Radennya lra anu kantos ngadanggu tipatih amoksa <tuh> eh pati amoksa An bohong <tik> <tik> kau memang kebohong naon anu ditjukkenku kauula teh jelas kayak tempatan masihken wewengkon anu disebut gunung Dempuk. sedangkan gunungdempu tehrin man merupakan hiji gunung tapi hiji daerah yang Anu memang ayat dipi tempatan benar sangatnak di Gunung Dempu benar tapi saku ma beja ayat kembang Jaya wisesana etak kembang way Jaya wis kembang anu biasa tapi aji-hiji ajian anu memang jangan nyampurnakin Raden tadinya Hai jadi Owing teh disampurnaken make ad, makejiijajawisa maksuna pami hirup Raden Hoong sampurna tiunaayun Raden kedahmiian nga mimikian untuk mikanya atur mika cinta kahiji pasangan mikanya atur mika cinta kahiji pasangan laras raden sabab eta pasangan lamun kuraden Raden bakal napel seumur hidup raden kembang jaya wisesa kembang Jaya wisesa mengrupaen hiji Siloka pi Raden lain anner Hai Jaya wisesa mangrupa hiruplamatnya salahwana jenghii pasangan anu memang tipika cinta terbika asih kuhidku Raden keharas paninn Tantos Raden masih puyeng. Dah dipertelak kenaon kiu Raden. Raden Aina Paranto seserengan jeng hiji putri anu kacida pisan gelisna reta putri buaya anu toska jelma jantan manusia tayalian nyimas ranti bayi Imas Kaula nun. Nahasuka. Raden cabang kalang. Kantenan. Nah, ieu teh jadi kantenan deui. Eh, kumaha mimiti miti nah teh cingan-cingan cingan-cingan. <laughs> Raden Cabang Kalang ran big nyarengan Raden kayopi tempatan Hai rantik bararia jauh dijujug anggang diteang neangan Raden dimana aya anika cinta termika Bogohden sakuma mistina manak kru hirup anu jadi pasangan anak Oh, uh, terus kula pada naros karaden da ayina mah paham raden perantos ayat di negara loh kini pamungkas raden pikin jalan ngalalana neangan tapak lacak raden Ayuna anggap weh raden tos mereskin tapa barata terus mereskin tapa barata irawing tap anak salami raden lumampah kenceling nak raden angkat nak di bumi ningalkin dua anu jantan ibu sarang rama raden raden teh dianggap tatapa Barata dugi kaken ayuna beres halangan halungan itu jeng iuna tamat tapak barat raden dugi kadanget ayuna oh, terus kumah doi raden kula patih amoksa anu di sebat kuraden mah tiba laba. punya na Raden mutat sarang angkat na jengti Dinah mana Raden ayaah rasa nu aneh Aduh ampun ditanya numingku mana jawab na ya

<laughs> persan Raden kumaha isyaprak peangan penak seorangrang himas Anugeri Serang di Bariya oh, make yang ditanyakan lebih kanya sagalaai terai isdraden mangasempat itu

itu masalah ayuna yuswa raden tos hampir 18 tahun anu sakdap di raden teh bakal nincak 18 tahun anu has hartos tos sawawa kango nikah kaya Ranti baria sabab lebar naon anu disebutkin punyambang Ceyawisesa sampurna na Raden kunnikah na ke hijji putri ranti barya Nu no aya bisadingin Raden ayuna. nah bener gitu semua Oh nyawa atau lari gitu mau wing bener ma daerah ngomongan peda eh.

Hai Raden Hai salarena sepuh Rabente Auna ujungan tosa Hai kantenan tuang ibu Hai nyimas Ratna cent tuang Rama Hai padau ujungan Tosan Radenente punya anutumap toslami hoyong patpa wayah nah. Dainamah perjalanan Radentos dugi kadiyu. angga kue apa barata Radennte tolamat tos, tos kap pungkas cumanga Ainamah kurang Hai tuang seserngan daun bahhar na aduh Raden tongariwa Kula lain bangsajinin ula lain anu lain ula bangsa manungsa anuges film di alam dunia anuges dekat tinggalali ragakulaku bangsa biasa kaj bakkujallmajallma anu memang nggak bukan aji kasak dan no hebat sepertigen Ayu pasukan siapkan kedaharan Aduh paling ngennah dia di tempatan siapkan ranjang anu paling empuk siapkan korsi-korsi kerajaan tamu urang Raden cabang Kalang Ayeuna an tos aya wajib kurang di Jamuna cuma nggak Raden ha, yu antulah. ayo ah nanti sang-puh gitumah Raden Jaang Kalang di Jamukutina ibarat ngauk ja Atatan jammuk tamu kerajaan anu memang sok sebiasana di jamukku para raja-raja Raden cabang Kalang jeti Mariage monyet anu jadi tatungan di hiji manusa anungerana uh. Gusti Prabu Agung Jambayangelek De mancu Dei jadi manusa ge lepas Tina Supata Ti dan cabang Kalang anu Hartina Prabu Agung Jambaya kudu Martah Dewi Dinak kerajaannya tan kerajaan Pancamaya anu air daritingkan kemana tur diambil alih ku oh. Raden Jaya negara menrupakan sempuna Tiden Jayana sedangkan cabang Kalang anu mulang De Mu menggunakanken Aji samping Bangbingna lantaran singgah namunmun memang kudu in ini mah antarapi kudu Lempang Raden cabangkalang anu nggak bentangkenji samping Bang bin hari tangga belesat ini kalauhur nggak belesat gancang na keraan ditinggaliken ku sakaB anggota kerajaan katut Raja Jaya pranaden cabanglang anu bekil dari ibaratcicika anu elakelakan tinggalih

Mana enak encan menang keneh kelemahan anak. Lamun kudu padu haripan secara langsung pati sugala jelas tu mampu tu wani ngang haripan cabang kalang. Tidak hiji kesempatan pati sugala menang lolong kerang. cabang kalang anuker ngapung ngawang-ngawang di ku hiji wanoja anu Rancunitnya tanak ranti baria. Jelmaan tibangsa. bangsa. Jin. cabang Kalang anuker kabur harita ngepelpleat dituturkan kepati Suga ha <mulia> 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 bangsat cabang Kalang lapati Sugala Kakak, main wa geruan, main kakang. Eh, apa lu ngoge kan antep kan orang ini tu antep kan? Nyau ngoge tapi si sugala lah. Papati di negara Pancamaya. Erun cabang kalah. Erun tuturkan namun mampu malah belesat jebang kalang hari tengah belesat beki gancang wae Sedangkan pati sugala hari tak amek nuka pisan amek nah nuturkan ke jebang kalang tapi tetela jabang kalang belesat lebih gancang tibatan mana anak anu antuk nak dua jari dua jiri hari tak kakalayangan sedengken pati sugala anu jarak nak lumayan jauh kadang-kadang kalengitan pak kura dan cabang Kalang anu memang ketetupan ku langsungse Me anu tingkat dulu menangsabara waktu Jebang Kalang harita kekalayangan untuk Jebang Kalang harita turun dihiu tempateta tempat merupakan pasir anu gunul tapi sanajan gitueta pasir teh kecil pisanpittina hawana menan pemandangan ke menikat endah keraan ketingdina sedangkan kipati Sugala Oke cerita-hariita turun jabangngkalang anukenangtungcu diangtungan hariungan teh ibarat raksasa awak ankung badak pengawakan cangung badak dengan se bebalingbingan sedangkan kulit na pin kubullucicklacickla hariita menyambangngkalang oh Bangkalang wo hati su Hai bangsyat siap kejung uruutan kaing segala rupa hmm? monng kabur Syja Bangkalang Hai Ba orang Tarung Tinagara Pancamaya Auna orang terusgenddi leluhur pasiri kenpati wingmah loba perkara jelaskan naun sababna maneh makingtur-turng perasaan orang teh dua anak satu boga permusuhan luwih ada orang damai daripadaran pemusuhan cobamanmumusuhng menang teh pasti bakal cedera lamun nya wing, wing cedera tapi maneh oke okay, pasti bakal cedera tapi lamun maneh ele bisa bisa cedera teh Ka jawab sajaban cedera teh bisa-bisa maneh bisa, -bisa, bisa lumpuhma so pikiran we, nah, syupata, we, so na ha <laughs> Hai rasa kenca Bangkalang Kudu ngadu ilmu ngadu panallar nama u ngadu saaha diantara urang Nuku benang Supat Kuduturkenca Bangkalang Harita berinang tung mancu dianganaalipati hariwatak aana nuttip ke jabanglang kembanging wangi wangiing kembang Ula menta makhluk manak nuaran cabang kalangan cangek jadi hayam pelung Wow, <tuk> mana jadi hayam tuh nih? Udah minta, calema nungaran cabang kalang jadi hayam pelung. Betto, <tuk> <Tuh. tuk> Ah, tahan tuh dak, ah, sihah pahing di bakok sihah. Udah ngajar, sakalidoi cabang kalang. lamun tempan kau nyerah Hai kembang Syahing wangi wangi Sying kembang canlek rupa malih warna Hai kembang Hai anu monncerang Hai lama mentak sijabang Kalang ngacang elek jadi hiji makhluk manrupakken haym Pak

étant angin sugala, janggelek, janggelek, anu ngahililiwi gedenakan nebak awakna Sugala canlek harita Pat Sugalanu cangkung badanga canlek jadi hiji man anu pengawakkanan jauh beda geak jeng jabang ka make bajuwahng makeng sedang ari sukuna make, make sennalali jeng make calana panjang anu sarwa singsarwahhing

si bedul atau napi tuna kawan Berinan. Nuku dulu kemana mana milu ke si jabang kalang artina. Si mud anu ge sadar berian mana yang nagis benang gu si bedul. Hari tapok ngomong. Aduh, jadi uing tegis kasih pata, oi. Mm, Nggak, sih, itu tadi oke ngan manih, nawin, sabar mud. Ngaran manih, tak nama mud. Hayu, ah, orang ini Kh deket, deket emang di mana lemur uing, bapak bapak Hah, ayo, eh. gitu lemurangan gunung itu sang nga ini tinggalkan eh, tapi tempatan rannti bararia anu lempang di tukangan cabang kalang sedangken si mood anu nuktur ke harita tukangangan anak Satya satu hu lantaran ke supah kaj Jabang Kalang singsawai anu benanggusupatak bakal nuturken kasuppati di Sugala anu Ayu Nagus gar si mood nuturken Kaj Jabang Kalang jadi Abdi Satiana Cabang Kalang

Bajalma tadi dipikir di perkampungan an naken kasih loan memang tang dengan anak anubak aneh make pakaian anu biasa normal maka pakaian bangetna sok jadi hayang siih menemp banget bangetu lucu sana Janma oge ngajak meinja Bang Kalang mah jangan hiburan wa la ngobrol yang si teh sebabmandina ngobrol lagi si mah sokrada keahan Kerja Bang Kalang Antuk na sar nepi keji warung warung eta teh manggruak warung anura rame di daerah etakat tinggalli obatjallma nukeru kul cabangngkalang hari tahuluk salamsalamualaikumsalamualaikum Waalaikum salalam manga ujang kalaubat so pannyata gegeseran nah

kurang kalingkigirajeng no oh. uh, Bapak Uing padang mau maratna uh, samingon anu kalangkung mang jalan jalan ma Bang sawlah bangsa sayur-mayur Kitungidaran Kampungpang caket nawe nyanta Kampungciranca 1000 Alhamdulillah jangan sehat uh, birat samalah akiahnya ramana uh, padanut teh oh, kirowikiwige ah, okay. masih sehat ujangpoko nama uh, ujang oh, man uh, <laughs> calon pemajikan u mang te kawin mang

bujur teh tadi wengku yang budak teh jelema teh yeuh nya sok atuh e, ke atuh di ieu panggeun e, heula sangguna yeuh aduh tidak tadi ngaron poho geuningan oh mang aduh poho weuing oge pada mah tadi teh dah mana tuh mang eh sakedap jang sakedap ke sanggeus puguh kitu mah tukang warung hari tepak pikpek pik, pik, dari ayeuna eh, mah geus nyaho wawuh yen eta jalma teh mangrupakeun tetanggana urang lembur tetanggana lemur gitu tenang budak Mangdano jengbiraatna anugegus anehenngkiratna jeng merupakan hiji Jawara Inuna Akirowi Anuswa Jawarang uh, kokkolot di filmmurannya terkolot di kampuran kaskolot di kampung man sang Ki Sija Bang Kalang harita Dahar Nawaraanhuila kaurang dinya

Bahwa lamun kadang -kadang so, kadang -kadang sare kadang-kadang belah di belah di itu. So kadang-kadang sare teh di mana mang danu anu badag. Dah maklum tua kampung kasebut na akirawi na. Jadi imah nage no memang badag. Arna tu mang makai jeng di tempat tamak segala tu panwing rek mayar. Jang, wios weh, tekuna nao sakil malah. Daripada ayo nak mang pamikadi itu, mah gening. Oh, rama ujang sereng ibu

Aalaikumsalam Leos Jebang Kalang jeng jengannya tana Ran Barya je harios ini tapi tempatan deket, kampung etak ke kampung Paneahanangan Teur kehalangan pasir hungku sap pasir paling oge setengah jam oge nepilantuknak jabang Kalang tepi ke tempat anu dittujuknya tan lemburciranca Jebang Kalang, lembur. oh, kalang papara Pangih jeng jelemah orang dinya yang lo merelongken tapi tenanya sebab jabang Kalang Ayuuna beda jabang kallang ini masih tinggal badangmawa awewe ya jelas Oge jadi bingung sah sebenarnyaeta tapi gitu nanti tiba omong sebab kampung eta mualwanin macam-macam mual, mual ayah jelama gelo tehhidangng atau bangsat kalau mureta lantaran sekali asub kalaumor eta hartina bakal benang Jabang Kalang anu geus nepi ka imahna harita uluk salam nu kabeneran Jabang Kalang. Atanapi di imahna Jabang Kalang teh keur sararepi ting Assalamualaikum. Ma, Pak. Aki. Waalaikumsalam. Asup sia Jabang Kalang. Pageroan SIAH kawas nyut aneh wae.

langsung ngeturken karena jadi pemajikan anak akirowi memmukakan pantau haritab nutup kajja Bang Kalang red kajja Bang Kalang red karantiria redgenya okay, tan kasih de asep mud. asep haon, goreng patutma udah as namanya diganti kuca Ce Prihok etiskabeh haritara rasub solongkrong harita cabang Kalang jet nabariya ngasungken lengen kaki terus tangan gak burung karita ada jadi inungna biratna ke Jabang Kalang sanggaluran jabang Kalang Ten hulang barno cabbang kalis rancunita ke Ja Bangngkalang eh uh, Arimu uh, ambdi antiiya nanti bariya antitesahan Bangngkarang atuhret Ja Bangngkarang <laughs> teh calon sala datang-datang rekawin doi. ah gituge

masalah perkawinan si Jabang Kalangcon itu nak tunak Mungkin -tuna, e. okay, lemon di bakal cilaka tur bahaya meningkain ayu nama ayu nak orang kawin kan. Tiang er eh, iya dua kampung anu ayu jog tuang amil tukang ngawin bahkan Wah kadiu ayu mana mood rekawin. namun ayam hanya rekawin. Awah,

pasti detik Auna Karibba jadinu wajib kuhana dipuja dari puji cabang Kalang anuge guysjangngeek jadi salaki jeng pemajikan jengeran Bariya hari tadi dama-damaang Danu jeng kubira lantaran memang biratnu ngare ngarep, -ngarep ka Jabang Kalang danuerreped hari lalakitar lobaomong wekur HW we, cukup ngarep- ngarep antrian para warga engka darinya harita ngebaken gak jabang kalang anu Salama yuk memang kesebut ke ngilesting kam mana ini kan ngadangewe jabang kalang teh jadi jawara anu hadek Jawara tukang tulung tinulungan kanu butuh nallang kan susah akirowi anu ngajelasken kepada warga sadayana yen jabang kalang aye nagis ngajangngelek jadi hijik gaganti manehan-an didinya lamun tema akirowiuna sababku kakolo tanana Jabang Kalang anu kawin sepoe dua poie Tekarasa jabang Kalang kawinak Dinak waktu harita genincak karena umur setahun setengah Jabangngkalang jabang Kalang anu kesbogaan pamajikan terbuka Iam serrangan Sarajantik tapi memang tinggal Ja jabang, jabang Kalang anu rumah tangga duaan guys diberre anak hiji anak jabang kalang anu memang sarwang jadi ba anak kasep anu ngalemenng koneng beda teh jaang kalang anu guys jadi bapak-bapak yo nama na tidak hirupa memang muter Balah jabang kalang anu jadi pemuda ayo nama jabang kalang anu memang jadi bapak-bapak diganti kuno kuno jadi anak-ak anu kaol jaang kalang rasa yen mane didinya teh kesebutken sanajan ngokeneh umur anu encan jejeg 25 tahun tapi gedi puja-puja gesti anggap kolot sebab setiapburan naon wa Bangkalang disareatan pasti caget sedangkan Bahrowi anu bekil kolot waewi alam dunya anu harttina Mulang kajjati atanpi punya mulih kajti Mulang ke ka asal balik nya tan kubur hart maut jabang kalang rumah tangga jengeranti barya gesnincak karena 18 tahun dewiji lalaki anuuna kasep kong jauh jeng jadi ba komwisohorlis di kampung ke Oh, ran anak jabang Kalang anubunga-bogaan Ajipangarti diturunkan tidak jadi Bapakpak sagala rupanjauh ilmu atnawge, teh, sambas siji pemuda anu gagah gagah di segala ruana gagah Ulin beladiri gagah ilmu agama dina hiji waktu sambas anur ngobrol yang menjadi ba anak disampurkan jadi hid hidup teh dayang kawas Batur keluarangan pengti di luar dan angan pengalaman kemana Suganjeng Sugan, sugan da pedah genningan Aribaturmah lalulampar a ini tenara neangan budak Dante itumuka mereka ke mana gitu

Si Sambas perlu pengalaman. Saku ma, dengan pengalaman. Sakumaha. Bapak tidak dengan pengalaman geningan Tapi... Namun menuturkan ke Bapak hidup mah. Untuk bicara ke Nantu Sambas. emang kumah gitu. Mah. Nges, tekudu ngomongkan Bapak bahulah. Beda. Zaman bahulah jeng zaman ayuna Sambas. Jaman bawila anu memang kaya anak-anak nu serba serbi we segala itu yuk nak pan ayah nama kis lain deh tujuh belas delapan belas tahun dua puluh tahun katukang mah kis lain deh pan kuma ayang tu kira-kira bukan niat itu ayam lu mampa ayah kerbapa mah kenita mal arek nita mal arek Nyarek. lamun hidup niatnya juung kenya lemun hidup ayaang we cerahcing lemur ngokok ngook kelas ento lebih nama terus tepakacak ba weh samang pengalaman tak itu Ari lalaki mah lelaki di sung Sugan, sugan tidak pengalaman eteta jadi babasan dike hidupkolot guys rumah tanggapan Ki merenan jadi obrokenen ke anak incu lain seperti ba Auna Balang laman kan perserna, sering nggak obrokenkahb Tapi lamun hidap cicing di imah, nah, anan wek diobrolkan, menyangkur ngalah kangkung, mah. Wek diobrolkan ke anak incu, pantu hebat. Nih, sok nanaon teh. Kena tuh si mas masina di imah, gitu nanaon, iya. Kun baik. Ngan pedah hari lalaki, mah, pantas, nak, meren ningalkan imah. Nyangan pengalaman, gitu, merenan. Eh, mohon, bu, eh, pak. Sambas ke jika nambah dek angkat we. Yakin sambas ini ngakun emak. Ya terus emak dah. Sambas ke memang terus tebetah dia di dia te. teh. Teh, hebat rencangan, hebat rencangan kepanan arah angkat. Udah ramal, nuk itu, nuk di itu, nuk di pan. Menya sambas enak eh, ngokok we di dia. Nya. Aina maki ya we mbas. Namun sambas arek ini. Perkiraan sambas sayang kamana ini teh. Nya. Eh kau yang ma, yang ngalala nak we kemana wedu gina? Itu, ya tidak naon, atau mungkin gitu, oke, halus. Tapi kan untuk uh, papa nggak bejalan, nge lala nak teh, kasubutkan, loba resiko nak. Ulah Bas. punya nga ah, mau diberipangi-panggim para jagojago sama saya ngawaskuma hirup di alam bebas te kawasku Mamanya kudu gitu kudu pangku pongpong -pong nama Kaji namajimu sambas anuge diajkan diturunkan ku aku ba jadi pakai di mubajir atung kena pan. Nyapa? Ira rencana rek ini. Ada rencana mau yang main pak. Kuma mana? Sembah ma. mah, Sembas. Ayang rara anak. Nunggu pidu anak itu emak. Nges mana? Sambas teh gis dewasa umur 17 tahun Sambas gis boga pangarti. Tapi omat bas. Pangarti anu ku bapak dibikin, ku bapak diturunkan anu diketruken kahidap. Ulah dipake sambarangan. sabab penggarti anu diturunkan kuhib etak jangan tertulung kanu butuh nalangkan susah mantuanjalmat-jallma anu Ker menang katunggaraan kualatan disiksa aku baturtawakuma takang wajib nuanbas apa waktu anu beginnya relek sambas nuantukna menenak beberes lantaran isuk menrek ini sedangkan Inung bisajarku ma menjadi anak-aknya yangrek ini pilaku menenak kerupa tentalan sebab men ngaken menjadi bab jadi salahpul tahun ter bahasa tahun-tahun tugas balik Dei Aakmah

e ngejinan menjadi anak-aknya harita ini sambas ini tinggalkan tapi tempatan nuju ke tempat anu memang puguh kemanamanaenak ini sambas Lupang mepai jalan raya jalan anu ngagebai sok dilew sok dilewatan ku bangsadamanje saja bana dandina waktu hari tamah hucan ayat mobil bus atau angkot nu no aya teh kurdel manwe bari jeung bana oge tina kai sambas leumpang harita tidak ikundel, daekeun tida delman. teu daekeun Tidak lempang nak sambas harita tengah gede kegancangan. Sangges jauh sambas ngareret ke perkampungan mana anak gede. Sambas harita tak pok ngomong. pilihan kampung. mudah-mudahan Aing Di waktu bakal datang bisa pulang Dka Kampung I Ma Pak sang-pu gitu makankelling samaitagit mu buntelan sigah budak anu diusir sambasingking mepai-maapai jalan anu ngemat panjang nakeran berkililah eta jalan teh tersebut bekitik sebab jalanani seorang kemana anak-anak mau merupakan lain jalan umumingali jalan anutaringul gesttara ayah jalma nu ngaliwat kanya anu jauh di kampung manehanakbelah mana berkillah bekillah jalan teh jadi jalan sattapak samppassbas terusnik lempang di luar kriu kakenca jengka katuh barang nepi kayakji tempat sambas dikagetken kedua jalma anu kagara jelang lalu umpang Hai sambas anu mancu nangtung diangtungan anak kedua jalma an make baju sing serwahungng an megat Kadirina barang itu memang waktu naka bujung seep uh.